Sampurasun. Tepang deui sareng simkuring Neti Yulianti dina acara Warta Sunda. Dina danget nu ayeuna simkuring bade midang ke hiji warta ngeunaan kajantenan kacilakaan anu aya ditanyakan Cigedang Kecamatan Salopa. Supados langkung jelasna, hayu urang sasarengan ningali kana tepat kajadianana. Sababaraha sasi kapengker di Jalan Lingkar Cigedang Salopa aya kajantenan kacilakaan. Kaulang kasedih deui nyaeta beus Dirgahayu lolos remna. Alhamdulillah teu aya korban dina kajantenan ieu. Tapi pamarentah negeskeun supados saha bae anu bade ngalangkung ka tanjakan lingkar tiasa jaga diri sinareng nginggegabah dina ngabantun kendaraanana. Itu warta anu tiasa disaleukeun ku simkuring di payeuneun pamiarsa sadayana wilujeng patepang deui di waktos anu sanes. Simkuring Neti Yulianti amit mundur amit mungkur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.